Sampurasun. Rampe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dawang, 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 wah. Nuju naon ieu teh nuju naon? Ah, nuju ye we ngadamel ieu ye. Panggungna ieu mah panggung alami. Jadi panggung anu di dieun ieu teh dina panggung sebut panggung buhun bae lamanya teh. Oh, muhun muhun. Yang Mamat panggung rungkun. Itu sana serumpun yang pun ya, jadi panggung alami ulah nyewa emangnya acara kasunaan panggung sewaan gitu ada mal weh ya tau orang gunakan alam untuk disiapkan ke kersaning orang pake gitu jang ya tete macam nama jadi acara 17 acara 17-an acara 17 Agustus menyambut memeriahkan 17 Agustus tahun 45 sampai ke tahun 78. Acarana naon bae ieu teh? Acarana utama seni kesunahan Pancasila. Oh, Pancasila. Bapak Rahmat ieu teh. Oh, perhatina seueur anu araran om kitu teh mesti pararuja. Wengi naon? Wengi naon? Jantana ieu teh dina wengi Sabtu. Wengi Sabtu. Ya, dinten Jumat berarti aya hiburan anak-anak. Oh, dinten Kamis anjing berarti aya pawai, pawai. Pawai ramen da gitu. Mun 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 Ki. Mun mangga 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 mangga. Ngiring ya videonya. Nuju nganyam. Nganyam mau tau kupat, ada mau kupat. Kupat. Bentan berona ada mau kupat. Iya Kang ya, iya hari jadi anyam pun ya. Marena kirang iya, katingalina nya kirang raoseun. Kirang raoseun ya. Lah. Alami, alami, alami buat. Dom, dom, dom. Acara 17 Agustusan.
dalam rangka menyambut 17 Agustusan